Dolor, dolor, kadayana, mempengkariru di dunia, sama kesampar renjah. Ngkege gitu bae berputar, dunia ini berputar. Ngke ayah de, ayah jelema, naon gitu ngarana, itu jelema nu duga lah. Ngke ditimpali deui ku Gusti Allah jelema anu Gatot Kaca. Datang deui Arjuna, datang deui Samyaji, datang deui kitu Cepot. Datang deui ngke ka dieu si Gareng, datang deui ka dieu si Semar, datang deui terus Kombayana. Woi datang deui pancen kiai jadi nya rokok sakara itu. Tuh, dang disiapain aing ge nya hoteh. Datang tuh. Atau gitu, baik terus. Datang zaman Soeharto, jel Gus Dur lawana. Datang deui zaman SBY. Oh, datang deui saha. Datang deui terus. Ketika eueuh tandingna deuk dirusak berarti ku Gusti Allah. Kuari di luhur geger eueuh kosong. Indonesia kuari keur kosong nu berjuang di atas. Bagian agama na aya Habib Lutfi hiji sosoranganan nyana datang sosoranganan lain lalagaan sosoranganan nyana sebab nyana mah teu termasuk ikut di NU secara praktis teu pernah ilu ti irage sebab nyana mah di toriko tapi nyana ingin memperjuangkan agama nyana mohon perlindungan ketika kemari Multako datanglah kababara sababara menteri menta di itu rekomendasi presiden alhamdulillah merekomendasi datanglah di Turki datanglah di Maroko datanglah di Baghdad datanglah di Malaysia datanglah di Amerika datanglah di Tunis datang dunia kelas nah ieu teh naon ieu deuk nyaritakeun negara anu keur carut marut Indonesia khususnya umumna dunia Islam cuma cerita kabeh nyaritakeun bener organisasi ieu nyaritakeun pangbenerna organisasi ieu nyaritakeun pangbenerna organisasi ieu nyaritakeun pangbenerna di antara organisasi kitablah hiji sarua bae Al-Qur'an tapi kenapa tidak pernah menyatu eta nu deuk diobrolkeun di Multakot Banten nu menang undangan hanya kula ngan teu ka ditu tapi nyaho. Kok bisa nyaho sih ulah loba omong sih geus. Ulah loba omong pesantren hanya babaraha pesantren. Mesti nama orang NU nu aktif tapi henteu. Hese nyaritakeunana ku ari carut marut. Deuk mempersatukeun bangsa jeung negara, agama di jerona. Minimal ulah coplok ieu teh sabaraha provinsi. Kahiji nomor kedua, ulah terlalu ngarasa bener sorangan. Coba kita duduk bersama. Ternyata ditingali ayah sabaraha si ulama nu kuat di Indonesia. Urang mah teu pernah mendeteksi sampai dinya. Amerika mah sampai ka dinya. Siapa di Jawa Timur, siapa di Jawa Tengah, dan siapa di Jawa Barat. Emang teu diteliti, diteliti. Yilah ku hari teh dihiji ketek. Hanya sorangan nu main NU sakitu ayana FPI emang geus kos kitu motifna HTI atuh emang geus kos kitu huruj kos kitu henteu salah kabeh ge tapi teu pernah bersatu ketika tidak pernah bersatu amun ditumpangan kunyana jadilah perang maka kaum torikoh kuari bangkit deui yuk urang kumaha carana untuk mempersatukan bangsa jeung negara supaya urang teh memiliki ieu negara urang Nusantara Indonesia teh milik bangsa Indonesia mulai ahli-ahli torikoh dararatang ku ari teh ka tokoh ka dieu mah dicaritakeun teh sampai ka gubernur-gubernur sampai ka presiden presiden sedang mengkaji siapa sih ahli torikohnya siapa sih tuh nu mantak kula sok nyaritakeun kitu teu sambarangan. Beusi engke aya di MPR aya kula di ditu ka deuleuh ulah kaget. Tuh siapa sok teu percaya bae ka aing heran aing mah. Lain lalagan. Masya Allah.
kuari mulai dihisap Indonesia. Oh, ternyata pola pikir Indonesia berlai, sangat luhur, sangat maju, sangat dominan. Sebab telah membahas bukan Indonesia saja, membahas Suriah, membahas Baghdad, membahas Yaman, membahas Turki, membahas negara-negara ASEAN. Terus bagaimana cara menyatukannya? Geus kaambeul kuari ku Amerika. Maka NU ikut main, Kiai Hasyim Muzadi ditonjolkan kembali. Yeay, numantak ge. Ulah macaan koran bae, ulah deuleuan TV bae, lamur mata sia. Mane kan ngaji ku aing di bejaan ku hari. Yeay, sebab nu bergerak tiba heula Thorikoh. Kemenangan Baghdad di tangan Thorikoh, kemenangan Indonesia khususnya Banten di Thorikoh, Kiai Hasyim Asy'ari melalui Thorikoh, Yaman melalui Thorikoh, Suriah melalui Thorikoh. Ketika geus acak-acakan Thorikoh, sah sebab berjuang tanpa Thorikoh. Cak lu di luar naonnya. Pokoknya sih mati nyaho belah. Tuh, berjuang di organisasi tanpa ieu teu jalan, berjuang di partai tanpa ieu teu jalan, tipu doli pidato tanpa ieu teu jalan, Haji Pendi maca, mamaca, kutub-kutub robani tanpa ieu teu jalan. Weh, tahu bangsa dihianat ku Tuan Syabdul Qadir. Tuh. Tetapi ketika ahli Thorikoh numbus bergerak, ngaji lillahi ta'ala, ceramah lillahi ta'ala, dakwah lillahi ta'ala, di organisasi lillahi ta'ala, di partai lillahi ta'ala, melangkah dengan pasti lillahi ta'ala, gugur di medan laga. Karena motif lillahi ta'ala, ridho Allah. Aku hari mulai, set, ayah naon, jeh. Tak karaksa potong tak cerita tak karaksa potong tak waduh mesti jam setengah sebelas karaksa potong iya mantap jasa iya lantaran iya dek nyarita ke Nusantara iya mai lain lalagaan iya mai bakal nesaha iya nu jadi pelopor engke saha nu jadi pemersatu engke bakal sebab daun sebab ti Gunung Karang geus turun informasina, ti Gunung Kencana geus turun informasina, ti Gunung Gede geus turun informasina, ti Gunung nu aya di Jogja, gunung-gunung geus tarurun, tuh di Bima anu henteu pernah bisa katayakan ku jelema tanpa melalui kuncena geus turun. Nyaritakeun naon ieu sarua, nyaritakeun kebahayaan Indonesia. Lamun geus tarurun nu ku sakarar itu mulailah da turunakan ka ahli Thorikoh nu kos kararito mah beda deui nu turun ka Haji Pendi kan juri betul kamang-mang nu turunanna teh bangsa kuntilanak nu turunna atuh ieu mulai ya Allah ya Rabbi. Nah nu mantak aya naon di Indonesia kok bisa jadi kuat kieu Amerika kaget. Masya Allah. Tuh. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna in hiya illa fitnatu. Fitnah, cobaan. Aya naon bagi cobaan. Ketika orang magahan ngaji kiai, sapira kiai tamat SD gede. Haju tamat-tamat nama SD ijazah nage nges di dahar rayap. Sapotong ayah sapotong eueuh. Eh, begitu datang Partai Golkar. Ih, sakola henteu lawan henteu ilu di partai. Aing geus kumaha kutu? Ngadoakeun kiai mah, ngadoakeun ulah ilu sebab mun ilu mah kabere asal geus kabere moal beres. Ngadoakeun, aing ngadoakeun mah mudah-mudahan kabere bae. Anu bener. Anu bener tolol kabeh. Je asal geus ilu kadinya pareum. Asal geus ilu kadinya pareum. Geus teu diakui deui. Kuari nu diakui kiai teh kapan kiai salapi? Ketika jelema nyieun pondok pesantren modern, santrina 5.000 10.000. Bagus, bagus. Salah henteu.
yang perbandingan sangat bagus yang sangat dominan. Bahasa Arab bisa tidinya, bahasa Inggris bisa tidinya. Bisa jadi bupati jebolan pesantren modern sangat. Tetapi ketika nyaritakeun ibadah eueuhna naonna, tur kiai nu pondok pesantren teu diakui masyarakat bawahnya kiai. Teu kabeh, ku muridna doang tuh kiai aing masyarakat mah teu nyebutkeun kiai. Tuh siapa yang serikeun heran. Tapi kiai pondok pesantren salap mah nu kuarina dihina bareng datang bae ka lembur mulai tad ka mana tam. Kiai sorangan nyebut ustad masyarakat. Geus ada kebelan euy, yai mana kiai? Nang saja buat gitu, nang Allah. Kebelah itu nak. Woi mama, nukan kemana? Iji, mulai guys tuh. Sebab naon? Sebab ai kiai modern mah kapan aya sekat jeung masyarakat. Jadi aku kiai ku masyarakat, tapi kiai salap mah. Kiai, ulan. Untuk ke mana? Untuk. Waduh, kiai mah tuh. Enon, penting ngariung. Oh ya siap, ngariung. Inggris, menang dua poe. Kiai hampura, kurang abah kula payah pangmandiankeun. Siap. Yang ngising didinya, kiih didinya. Kiai nu mandian sae. Geus beres dipandian kiai bungkus, bungkus. Kiai se. Kiai salatan ku kiai siap. Kiai yeuh sasa panggul habek siap. Jieu teh kiai mah. Aduh ge bangos kos ka dikos. Gitu teh mah. Sama okos di masjid kiai nongtrong trong kiai zohor ngedaguan jelema eueuh kapan sa azan panjenengan Allahu akbar sugan aya masyarakat datang eueuh keneh bae ngesolat ratib eueuh keneh Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadan hayya shalah hayya fakur qom hadu shalah qur qom sallallahu akbar la ilaha illallah allahumma rabb hadu eueuh keneh bae salat ka paimbaran sorangan bae usalli fardhu zuhri arba rakaatin imaman lillahi ta'ala. Cak ada tatangga, woi makmum na mana ulah makmum. Allahu akbar. Geus beres. Sugan rakaat kadua anu datang kan lumayan. Geus teu kudu niat deui maksudna. Geus lamun niat imaman ke rakaat kadua datang kan geus teu kudu niat jadi imam deui kan ngeunaheun. Tong sugan rakaat kan sugan atuh keur tahiyat. Hating datang ka tahiyat. Eueuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, geus beres. Lah sugan keur wiridan datang. Datang ka balik eueuh. Sorangan diborong ku nyana. Mantaknya kebal-kebal mancang kana dijual. Baik kitu ku aing masih. Napi lain kitu masalahna. Yeuh. Dicaritakeun sote nyana terus bae dohor asar magrib isa sorangan duaan tiluan aya bae terus nyana ngimaman eueuh bae terus istiqomah ngaranana didinya kade sebulan dua bulan setahun dua tahun Allah ku istiqomahna nyana kabeh menghormati si anu yang mah eta mah getol jasanya nama aya jelema eueuh jelema ka masjid bae. Alhamdulillah, aku lagi kadinya nyager kerek wadah masjid. Kebal-kebal diakui masyarakat. Coba kiai modern melaya. Sebab naon, beda niat. Niat nage ke waktu mondok nage hayang bisa ibadah. Teu hayang jadi ustad, teu hayang jadi kiai, hayang bisa ibadah. Atau nge sekuari. Wudu bisa, sholat bisa, ibadah. Allahu Akbar. Ih, teu kudu aya batur atuh ibadah. Allah, niat di pondok nage deuk ibadah. Aing di pondok pesantren modern mah niat nage susuganan aing geus boga ijazah mah ke ditarima jadi lebe. Mudah-mudahan jadi amil, jadi depak. Ya, emang niat nage kos kitu. Jadi kumaha tuh? Teu kumaha? Eueuh nu salah, eueuh. Sugan disalahkan lain. Lamun eueuh pondok pesantren modern atuh deuk saha nu maju. Kemajuan dunia terletak pada pondok pesantren modern. Kemajuan ibadah di pondok pesantren salat. Ulah silih salahkan ulah. Siapa sok kajunya nyalahkan ka aing. Lain. Ngan di pondok pesantren modern mah moal jadi wali. Moal. Sakitu doang. Pondok pesantren salat gehese jadi wali. Komo nyana. Moal jahat semua. Sebab naon? Taluk na hate.
tuh anu aduh anu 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 nah okor lawa nah ieu kacaritakeun fitnah fitnah teh antep kenang Allah ngan urang kiai datang ka mana dakwahna ngalarangna eta kan aya persenan ti Gusti Allah oke anu mah terus bae dakwahna amar ma'ruf nahi munkar. Pemuda nu mana nu kuat aya nilek. Jelema nu ngagelok nilek. Lamun urang nyaritakeun di Sukabumi loba jasa kristenisasi ka ditu mawa supermi dan lain sebagainya. Cobaan ti Gusti Allah di urang kuari. Ketika karyawan nu lain Kristen diasingkeun, bahkan dikaluarkeun, cobaan ti Gusti Allah kuat apa henteu. Ulah jadi kabingungan. Ieu ta ayatna in hiya illa fitnatun. Tuh. Kos kitu urang boga pamajikan hiji kemudian nyandung dua nu kolot galak atau nu kadua galak ulah bingung fitnah cobaan ulah bingung ulah tamah engke ge koleng sorangan tamah tuh ah kena tanggung koleng tilu aing geus tanggung koleng opat geus opat teu bisa baliknya. Sia kurang cicing dia puyang aing balik ka mana ieu ya, cekena teh ka nu kolot nyarekan bae nu ngora kitu kene nu katilu kitu kene nu kaopat kitu kene aja geu lewat lah aing mah ngagejeburkeun maneh bae tungtung nama lain indah nyandung ngagejeburkeun maneh ulah bingung-bingung fitnah kabeh ge cobaan harta cobaan sehat cobaan penyakit cobaan ilmu cobaan. Nah iya kuari nuka dulu ku orang perumahan-perumahan gereja dan coba lamun orang tuh dicoba mual kaya hoan luhurna orang yeh cek Imam Ghazali tema orang susah tebogana naon puasa baik katukan karti sama kos gitu mah jelema puasa baik tebogana naon karti tuh jelema mamun di restoran puasa karena hebat yeh jelema jana sama cicing baik sorangan bae di imah tuh pantes cicing bae di imah sorangan aja tilok loba omongan tuh pantes ngariung coba tah di loba jelemah aja ada cicing bae eta karak hebat yeuh tuh cicing bae di imah di kamar bae tilok loba omongan tuh pantes bisa tebak kabeh geus kos kitu mah teh je nah lamun aya jelemah narurut ka urang-urang ngaji atuh pantes tah di tengah-tengah jelemah anu teu nurut ka urang-urang ngaji eta hebat ngaranan geus kos kitu. Sulaya hari maut ngadodoh oh, borosok dipoh